Bete kieu teh ah. Anjing. Era ginang. Tuh titiknya, tuh barudaknya. Kurang halus di sana. Anjing, rame. Ada titik ya. Iya, halus halus ini. Hareudang kieu. Ah, parah kelakuan. Beuki kolot teh beuki edan. Sugan kelakuan kakek Sugiono. Siap ah. Nah, iya reungit dieu. Reungit mi. Garari. Ah. Ji. Mana Ji kelakuan beuki dieu asa beuki. Oh, tah reungit. Reungit naon mah. Aduh, inget umur anjing. Reungit naon sih? Reungit eta. Aku reungit gitu ah. Tuh jauh teuing ah, da sirah deket ka mana hese. Deket teuing. Oh, geus ganti. Lain alus ieu mah nya. Cek aing ge beuki kolot teh lain janggot nu manjangan teh. Katarang nu galagaan. Mawa jasad, mawa jasad. Aing dek melak bawang geus kudu. Dengan kami dulu aing kasih toke. Dia lagi tidak jadi teganya termahal. Iya. Lain mana ya? Ah, Ji, sia. Tapi nggak meletak bebal. Aing mana keur naon dia? Keur nungguan. Nungguan saha? Awewe itu. Teu naon make saplukan siga nu dek balap kerupuk eh sia. Reungit. Ya puguh sia teh manusia toke ge kieu ge ha. Sia mah jiga nu geo. Oke panggih. Eh geus si Sandi ge. Panggih urang. Hade atuh nya. Aing kalah-kalah cio. Bae obat turun. Aya mana jadi kapangpalerkeun heula ka dieu. Nah, masalahna. Eh eta mul pan tadi teh urang teh geus ngarencananya. Ayo urang ngajak ulin si Neneng sugan daek teh. Neneng mana ari mana? Kepo hayang apa wae sih. Mana mul? Mana mau ningali? Kamu. Tong dibejaan, dibejaan, si eta mah sagala hayang. Isap pun. Isap teh eueuh teh. Ye, jamungan. Lain. Aing ngerebutin euy. Eta teh sudah terus Oh, bener katingali pikiran tarik teh. Titip ka Andin, tong nepikeun ka Asep. Neneng ah sama sok tara nyari ini teh. Hah? Di mana siap pengangguran? Kenalan mana cilok? Tukang dawet. Dari pentul kena nongkrong. Kena naon, Bray? Punten. Rampes rampes lah. Nah, naon? Saha nu kempes? What? Emang naon? Keur ulin ge gegeleuyeungan. Lain, mana geus lila? Anyar keneh? Nganggur. Anyar keneh. Ji. Baik. Ayo anyar. Geulis bodina. Diplastikan kan ya berarti. Ya kukulingan teh sugane panggih kitu di jalan keur kitu tah. Ngobrolkeun deui ka bogoh aing. Hah? Ieu kena naon di dieu ieu pentol korek? Nah, biasa we nongkrong. Dek ke ba apal? Ieu jelema datang barudak ieu tiluan. Anu mengo, anu budak, anu bisu. Oh, Jinaan kieu ieu mah. Sok. Mana? Mana biar amat ngomong naon? Si eta barudak tiluan ieu. Budak jeung nu mengo. Nu budak, anu mengo, nu bisu. Siapa budak jeung mengo teh sarua? Anjing. Eta otakna milu kana buku, otak buuk dibeakeun otakna ngiluan eueuh. Anu buta, anu buta, anu buta sih. Ada kaharti. Hari we Asli ieu mah, Cong. Ji, aya we anyar geulis bah. Untuk encong geus diganti. Rahmat Gade. Oh. Dah eta deh. Telat sia teh. Aing teh tadi teh ngobrolkeun eta sia teh. Oh, apa aing ge pengen terkajak ka itu. Mana orang gitu nek ngomong. Pokokna mah awewena. Anu sok make legging nih. Heeh. Anu baukna anu Pokokna mah ieu mah Ah, pokokna mah eueuh sawadeun. Eueuh lecet-lecet pakaian. Eh apa teh? Ngepis pokokna mah. Tuh, urang mah teu Eueuh cawadeun pokokna mah. Eh, ulah ulah yang apalah. Barudak masalah awewe mana nih. Aing jalan. Bah, urang teh perlu sabae. Mana? Ari setelan kaundangan make kameja atau make batik. Pakai kameja, kameja. Kabaya lu. Lain. Bae waktu minjem Mereka mana? Undangan. Pakai sotom. Pakai baju sosis. Pakai baju nu di dieu teh geuning. Eh tandaan. Geberkeun. Ah, urang nginjem batik we atau kameja ka maneh. Aya di Dok, maneh kacamata. Maneh sekalian jeung sendalna. Banyak kaundangan make. Iya. Lain. Berarti urang sekolah nginjem. Wah, aing ke di gantian. Kaundangan. Era lain. Ah, tahu atas naon down. Ini kenal. Mana batik, mana kacamata, titik. Anjing ini aing. Baju duit apa, Bang? Kalian we. Gante euy, balad. Wungkul geuningan di dieu teh. Nah, sia rek ngajak kompetisi. Enggak, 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 buat ayo lah. Ayo, ayo, ayo. Orang nangan teh ayo ya. Punten. Kelak. Punten nya. Naon sia lah. Iya, urang lama ya. Ya, komo eta mah. Cara. Jalan. Saya kabur sincong. Saya barudak euy. Bidadari. Tuyul. Naon nu dirasa? Jangan ganti dia dulu. Di kunaon mending reuas euy naon. Ah, teh nanaon kantun bubuna unggul ieu we nya cilok hiji. Anjing baper gede ieu bae. Neng. Ah. Karek ada sorangan aing. Suku gue ada kram. Nyangkong teu waktosna. Aya naon kitu sih? Ieu Neng. Ah, teh dihina aduh. Dihina ku saha? Neng. Ah. Aji teh nyeri hate berbuat aduh. Ku saha di kumaha? Sincom. Nah, Apaan ngejak kondangan batur teh. Harus sincom pan boga pasangan di batur teh. Tah aja mah teu boga. Oh, terus? Maksudnya bade ngajak neng ka undangan. Oh, hayu kersa. Tapi naon neng? Tapi tong ngangge sendal eta. Gentosnya? Ah, itu kalem we ieu mah moal. Pasangan. Mun teu butuh mah da. Ayolah. Moal kalem neng. Nya atuh nya. Fix. Oke, ku abi dijemputnya. Siap. Ah. Mana nu apal ieu na teh? Sempet. Oh, Kamarana mana? Katulah. Kamarana mana? Produk pengangguran. Mana korek kuping? Kamarana lain pakai. Didukuy. Urang rek ka dinya. Lieur aing panggil jeung barudak Bonteng. Mana ka mana? Bahaya. Urang rek nyamper awewe. Cing aing heula, aing heula, aing heula cicing cicing. Si aing pangheulana babal tadi. Aduh, Dewek. Ngelamun si Haji teh kemana ya? Ah, kaleresannya. Aya naon ah? Duh, barade kamarana siga gerombolan. Cicing atuh cicing lain kakak. Eh, teh kolot rek kemana? Ngajak awewe mau regang nu kieu cing Mulyadi. Wae. Kolot rek kemana? Cicing heula, yuk. Cetrak cetrak. Sweet sweet. Ya gitu mana ka mana? Atuh tos geulis kieu mah bade angkat atuh. Janji. Bobok heulaan. Pan itu rek ngajak ameng. Kela-kela bere angkat ke mana? Sareng saha? Bade angkat ka uleman. Sareng saha? Aya we sareng saha. Kela kela kela. Apa nih teh bade ieu nya? Bade nyamper ameng ieu teh. Itu rek ngajak ameng. Ameng ka mana? Ka mana? Yang penting ameng jalan-jalan tuh holan-holan. Nah, we nu penting mah neneng senang. Jadi tanggung sama akang mah kalem. Puguh ada cuanki ditanggung siap. Eh, aslina senang. Paling banter jeung akang mah jajan itu. Jajan naon? Wah, paling senang lah. Ah, bodoh mah paling nyuci mah. Bantu sih, Mas. Senang. Ayo. Nah, atuh teh janjian heula abina tos aya janji sareng sanes. Telat booking sih mah euy. Telat ieu mah tuh, Bray. Bade janjian kumaha? Bade nelepon kan HP ge digadehkeun. Aing mah Nyeri puh aa mah nya. ya mah preman pasar eleh deui. Itu boga pulpen-pulpen apa yang nyuratan. Jadi teh ya, jadi nu salaresna neng teh saya janji. Nya. Ya barudak mah baleg ya bae. Asli ya Mulyadi kumaha maneh ka cicing wae mah. Sok omongkeun. Nah, gara-gara bales ya. Udah rek kumaha da geus saya janji atuh da aku teh tidak bisa apa-apa. Lain tanyakeun janjianna jeung saha, Bang Jebet. Janjianna sareng saha? Sareng saha teh we engke. Moal baleg. Moal baleg. Mun panggil rek kumaha ieu? Jebet, jebet, jebet. Antosan we sakedap deui ge ngajemput dah. Wah, pegat anjing. Pegat, pegat, Alung, pegat, pegat, pegat. Dek ayeuna ka dieuna. Heeh, angkat, alungkeun, gantung. Pegat, pegat, sok pegat. Jebet. Jebet. Kayak urang yang Anjing, kuat ngahiuk goblok. Cicing dok. Kok di dieu ngajajaran kayak pegat teh tenang. Aku teuing ai maneh atuh. Manusia opat eleh ku hiji. Mana ka dieu pina? Dah. Jadi Nih di dieu bejaan teh kumaha meh babari megatna. Jahan. Jahan. Ka dewek. Sok. Ini sih kumaha? Eh, kagoan apa? Tadi teh nanya ngadagoan itu. Si anjing, si barentek-benteng gitu mah bae. Ayo, oke. Anjing, kemana sih, Bang? Aya naon? Kusur man, ka dieu man. Kusur, kusur, kusur. Hayu tuh ah aya naon? Eh, eh. Kedap neng ieu najaga nyungkeun bayaran kedap. Naon ieu? Naon? Si anjing sok. Sia wani-wani nikung aing. Goblok. Sangkat mungkin beres. Aing sia sasawawuh sia. Sama tai gitu. Anjing cash teh. Baju geulaan aduh. Baju Eh, kurang. Jeung sagala. Cash teh. Era. Aing curhat. Aing beli geus. Sok sok aing. Aya naon eta? Cetu cetu. Wani-wani. Sia mantakna ulah nu nipu. Ayo mana atuh mah. Anjing enak kebuka itu pertanyaan kieu. Demi Allah aing. Kau tanyakeun tuh. Astagfirullah, meuni taranjangan kitu, meni asa gila, ya hileud orok. Neng, kumaha tinggal tuh. Ulah bobogohan jeung nu kitu, oh modal baju jeung sapatu ge naon sapaket minyeman. Nya saha nu bobogohan, abi mah teu bobogohan nganter hungkul. Iya nih. Jadi dijebet ya. Lain, aing demi Allah. Gitu we. Ayo ayo. Udah konteng. Ayo ah, pamon. Ayo.